Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuari nyaritakeun keagungan Ramadan, maca Allah doang ge asup sorga. Yuk, urang simak bareng-bareng. Si itu mah tukang ibadah atuh, geus jelas. Ieu mah tah cenah mah salat zohor ngan opat tong teu bake rawatib rawatib. Capeun datang ke masjidnya, puasa nya digawe kocek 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 lawan haju beres gawe deui, teu sanggupeun salat qobliyah jeung ba'diyah. Haju hees ge tilok bake man witir-witir langsung bae bismillah ge teu kuateun, tapi nyana ngaku ka aing, kadenge ku aing Allah haju reup bae. Tah eta teh halim aing, aris aing, gopur aing, geus malaikat eta teh hamba aing teh. Beuh, bulan Ramadan teh agung, kedah karasa keagungan bulan Ramadan. Ari nu ibadah mah atuh geus puguh ieu mah, nyana mah sakikituna teh ibadah. Ku agungna aing nyiptakeun bulan Ramadan, kaarisan jeung kagofuran aing kena karasaeun ka jana kudu hees maca Allah doang ka sorga. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala. Samping eta deui khudulillah puasa teh DPDP ka Gusti Allah, wa tahajjudu fi layalihi, ayat tahajud di peutingna, tahari lilaitil qadril azimatil qadar. Penting teh tahajud urang. Lamun urang tahajud tak urang teh taraweh, taraweh kan witir, witir kan tilu, penting deuk tahajud tambahan heula hiji, sholli sunatan rakaatan, Allahu akbar, ngajangkepkeun eta tanu tadi. Abe ulah aya terjadi dua witir, la witroni, eueuh dua witir, sapenting hiji bae. Lamun eta tilu ke urang witir deui jadi dua witir. Supaya ulah terjadi dua witir, tambahan hiji, Allahu akbar, jadi jangkep tanu tadi tilu jeung hiji opat. Wari tahajud sadaekna urang Allahu akbar, tahajud Allahu akbar, tahajud Allahu akbar, tahajud Allahu akbar, ruku mah henteu, tahajud Allahu akbar. Salat tahajud terus diakhiri ku witir, diakhiri ku witir. Mantap mulyana bulan Ramadan kulaya ai mukaan kitab sok hayang seuri sakapeung mah, aya hayang seuri, aya keom, aya bunga, aya sok kaju seserian sorangan. Di antara nu hayang seuri ieu, cak Gusti Allah teh, ya ibadi, hei hamba kaula, sia nyaho aing nyiptakeun Ramadan teh mulia tur agung tur suci. Nyaho mun cak urang teh mah nyaho salat sia tah ti peuting 11 rakaat witir setelah tahajud tahajud atawa geus teu kudu tahajud 11 rakaat bae. Jawaban manusia kumaha? Duh Gusti, 11 rakaat mah teu kuat, tah mah lain pagawean abdi, tah mah pagawean nabi, pagawean wali, pagawean kiai. Abdi mah 11 bah teu kuat. Atuh ulah 11, ai pagawean lain pagawean sia mah 9. Gusti, 9 ge abdi mah teu kuat. Lantaran beurangna sibuk, abdi papan di pabrik, abdi papan ngojek, abdi papan supir. Atuh ulah sabilan, 7. Gusti, 7 ge teu kuat abdi mah. Lantaran abdi mah sibuk jelemana, aya gawe ieu gawe itu, sakacapangan sakapanggina geus abdi mah teu kuat, eh kudu 7 bah. 5 atuh 5. 2 2 haju hiji. Asana 5 ge teu kuat Gusti. 3 atuh 3. Asana 3 ge teu kuat. Ambo budak 3 teu kuat. Hiji hiji hiji. Hiji. Degekeun ku sia wahai para malaikat, cak Gusti Allah. Aing ngainstruksikeun tak ka hamba aing, aing teu kuat 11 mah, turun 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 hiji bae. Bejakeun hiji. Teu kuat hiji ge. Hiji teu kuat, teu kuat. Hiji geus atuh aing teu kuat hiji mah. Geus sarena bae ngala wudu aju maca bismillah 20 hiji, kulhu 3, falaq binas hiji ditiupkeun. Aduh, tah mah lain pagawean abdi Gusti. Ai kudu ngalawudu heula tiris. Hajuk batu, kita abdi mah moal ngalawudu. Geus kajeun teu ngalawudu ge asal bismillah bae 20 hiji. Teu kuat 20 hiji ge. Bismillah teu kuat atuh tunduh jasa Gusti abdi mah capek bogan abdi dicapekeun ku Gusti. Bulan 20 hiji atau 11, 11 ya teu kuat. Tilu, tilu, tilu teu kuat. Geus satu hiji bae si haju hees. Hiji ge teu kuat ambo. Bamajo henteu panjang mah. Bismillah 20 hiji teu kuat, tilu teu kuat, hiji ge teu kuat. Hiji doang gitu siapa kajeun teu babajo teu wudu ge bismillahirrahmanirrahim blek mah kitu. Teu kuat. Teu kuat hiji teu. Capek. Geus atuh baca Allah bae, baca Allah bae. Tah lamun Allah bae mah bisa. Geus. Atau asal DKS Allah. Enggak, sakitu doang. Tapi eta cak Gusti Allah, wahai para malaikat, hamba aing teh pohara masih keneh ngaku bahwa aing pangeran. Disagedengeun eta mah loba jelema nu teu ngaku bahwa aing teh pangeran. Tuh Katolik ya mah teu ngaku aing pangeran, tuh Protestan teu ngaku aing pangeran, tuh Kristen teu ngaku ka aing pangeran. Dihiji-hijikeun Tritunggal Tritunggal nanaonan. Buddha Konghucu jeung sajabana teu ngaku ka aing, tapi si eta mah jelah beurangna teh kaun di pabrik bae, si eta mah lelah ngojek bae, si eta mah lelah titah 11 rakaat ge teu sanggupeun, titah wudu ge deuk sarena teu sanggupeun, titah maca bismillah 20 hiji ge edan ngajebian, titah hiji doang maca bismillah teu sanggupeun, ngan Allah doang. Beuh, hebat amat eta jelema datang ka ngaku ka aing. Masya Allah, asana moal anu maca bismillah, moal asana ieu mah wudu ge moal ieu mah. Ieu mah deuk naon ieu maksudna? Cak Gusti Allah, malaikat aing teh nyarita dina Al-Qur'an, innahu alimun ghafur. Aing teh maha halim, innahu halimun ghafur, maha aris maha hampura. Ai si itu mah nu hebat ibadahna ka sorga atuh tambah teu kudu kukumaha aja teh mah, hampura aing geus datang. Si itu mah tukang ibadah atuh geus jelas. Ieu mah tah nya mah salat lohor ngan opat tong teu bake roatib roatib, capeun datang ke masjidnya, puasa nya digawe kocek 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 lawan haju beres gawe deui teu sanggupeun salat qobliyah jeung ba'diyah. Haju hees ge tilok bake man witir-witir langsung bae bismillah ge teu kuat, tapi nyana ngaku ka aing, kadenge ku aing Allah, haju reup bae. Tah eta teh halim aing, aris aing, gofur aing. Geus malaikat, eta teh hamba aing teh. Beuh, bulan Ramadan teh agung, kedah karasa keagungan bulan Ramadan. Ari nu ibadah mah atuh geus puguh ieu mah nyana mah sakikituna teh ibadah ku agungna aing nyiptakeun bulan Ramadan, kaarisan jeung kagofuran aing kena karasaeun ka jana kundu hees maca Allah doang kasorgakeun. Masya Allah, asana ieu mah ieu, asana ieu, asana lain berarti orang kudu ngurangan ibadah. Ku agungna Ramadan datang ka kos kitu, ku istimewa na Gusti Allah menyikapi Ramadan datang ke jelema nu ngaku Allah doang geh bari puasa. Keagungan Ramadan supaya karasa sapuasa puasa doang salat teu make qobliyah jeung badiah, teu make salat-salat nu sejen. Agungna Ramadan bener-bener penyucian dosa, bener-bener penyucian kekotoran, penyucian pembersihan kadurat-kadurat kena karasaeun. Cukup ku pengakuan ka Gusti Allah, puasa di bulan Ramadan, salat anu lima, sorga sakitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi loba kene sakitu ge nu teu maca Allah Allah aja. Nek hees teh kan kieu. Ah, hees kuntilanak tah, kuntilanak lalaki pan goblok tah. Eta loba kene tah nu kitu, lain teu baca Allah Allah aja. Kadanan bismillah, kadanan kulhu, kadanan jeung sajaban bismillah bismillah atau Allah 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 langsung deh. Ieu mah lain bae. Aduh, mama, di mana mama? Boro-boro baca Allah itu mah. Geus langsung gleng eta mah. Lamun paeh langsung diseret ka neraka ta mah. Ya Allah, ya Rabbi. Eta aya keneh teh nu kos kitu sing ade. Pareumeun HP-na. Komo bulan Ramadan mah bulan suci banyak kurang di kotoran. Kadanan cara batur, berang sakali tamat, peuting sakali tamat. Jadi berarti sapoe sapeting 2 kali tamat. Dongeng doang. Dongeng doang. Geus kadanan ku kita tuh geus sapoe sapeting sakali tamat eta ge dongeng doang. Atuh geus 10 poe tamat, 10 poe tamat, jadi sabulan teh ya 3 kali tamat deres. Eta mah geus bae tuh sapoe saju sapoe sapoe jadi berarti sabulan tamat. Sakitu teh tamat santri mah tamat kecil. Ya santri mah tamat tuh ngaji Quran teh ai sabulan sakali tamat mah tamat lain santri tamat jurig. Nisbat di santri mah aja santri mah pan baca Quran teh babari cenah. Babaturan naon? Quran dibaca. Duh, geus pusing teu kadenge. Saya maca naon sih aing teu kaharti. Ya, kalau sok loba omong aing mah tingkatan geus luhur. Beuh. Oreganan asal aya babaturanana kos kitu jana mah. Ayo mah tuh tilok. Bahasa geus aya baturanna tah meunang 2 poe teh ka auzubillahi malikin. Saya tamat. Ye atuh aing ngaranna ge. Sia bener eta tamat. Masya Allah, Allah Maha uninga. Geus kejam jasa eta gak bohong geus tegep jasa. Ya Allah, ya Rabb. Nah, ieu puasa lobakeun maca Al-Qur'an. Ngan banding-banding. Urang bisa maca Quran sapoe sapeuting tamat atau 10 poe tamat digerlengkeun kurang ditartilkeun atau dibaca. Aju orang bisa maca Quran tapi dihartikeun, ditadabur. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Wallahu a'lam bimurad. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu kitab Quran anu agung. La raiba fi daya kamang-mangan beuh hudal lil muttaqin sebagai petunjuk bagi muttaqin. Kos kumaha sih muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orenganan muttaqin teh alladzina yu'minuna jelema anu arariman bil ghaibi kanu maha gaib Allah wa yuqimuna shalah dan selanjutnya dihartikeun da kurang make terjemahan anu geus meunang naseh ulama-ulama urang. Tak urang sabulan tamat bari ditadabur jeung nu 3 kali tamat bagusan eta. Urang lambat ka tamat tapi dihartikeun ku urang jeung nu sapoe sapeuting tamat sapoe sapeuting bagusan eta. Mending dibaca ku urang lalaunan dihartikeun ku urang tadabur ngaranna tahartikeun ku urang. Ndok geus meunang naseh ieu teh ge. Geus di dan gitu ngaranna ditandatangani ku pentaseh di antarana eta Mbah Arwan. Mbah Ali Masum. Nah, lalaunan kajian teu tamat ge malah teu tamat tapi ku urang dihartikeun eta nu hebat. Engke ge bakal aya ge karasana ka awak. Lain deui dihartikeun mah. Urang jadi nyaho dibandingkeun jeung ngederong. Saya maca naon Sadaqallahul azim. Teu kaharti aing mah kasihan. Tah eta teh teu bagus dibandingkeun jeung ditartilkeun tur ditadabur. Tadabur. Nah ieu puasa hikmahna pohara. Sebab orai ge orai orai nu puasa bae mah orai taneuh banjur jasa. Orai taneuh mah kasepak-sepak kilong nanaon tapi lamun geus ngegel geus hesek ditulunganana. Sebab naon? Puasa bae nya komo bulan Mulud. Bulan Mulud mah nya mah tiloka mah manoretana mah cindekem besa mulud. Bulan Ramadan sa Ramadan ih sempar-sempar ge oretan teh eta keur tapa. Sakali ngegel tapi ore koros mah nu tilok tapa. Be. Urang Jumatan bae Jumatan tah Jumatan. Kadenge kagak kagak. Gede oh ore koros. Ngadaharu eta tah anak bangkong. Oh, beutung geus gendut ya. Wih, kuar ores koros. Ores koros bae naon bae tah? Anak bangkong. Sia. Anak kadal. Sia. Ore koros eta geus kitu. Masya Allah. Aya lauk. Sia. Tah, nya mah naon bae? Naon bae nya beutung gendut. Nu matak nu gendut eta koros. Atuh teh jadi berarti asli di ditu cenah kiai masuk sembarangan bae. Nah, nu anehna aya santri baheula di dieu tah, aya santri. Eta teh digegel orai koros. Aduh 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 aduh. Si aduh-aduhan dia teh nyeri cek kieu teh. Ditarik ku babaturan, rat, kuntuna murag. Kuntu orai koros murag di dieu. Ta eta teh orai nu tilok puasa. Orai koros, orai babi, orai orai cai teh orai nu sekara itu eta tilok puasa. Teu manjur, orai kadut. Nah eta orai kadut eta eta nah nya nyahoan orai kadut. Meureun mana Sayuni meureun. Tah eta. Tapi orai-orai anu sok tapa, orai belang, orai ge sanca, orai kitu taneuh eta ahli-ahli tapa beuh teu meunang sambarangan. Jelema ge lamun ahli tapa lain deui. Tapa teh lain sakadar tapa teu dahar teu nginum teu jima, tapi tapa ulah sok ngadahar duit pamarentah manjur. Asal kiai jago nyana ngaji hebat jana puasana, tapi beuteungna terus bae ngadahar duit pamarentah moal manjur ka jeung dijamin 1000% bahkan 1500% moal manjur. Moal manjur, moal bae ka jeung kukumaha. Beuteung teu ditapaan, tapa tapa teu tapa teu dahar teu gini mah budak detik ge bisa. Tah lamun aya HP ulah hayang tapa tati HP manjur. Urang mun boga TV renyek jual manjur ganti. Iya hayang manjur, ulah hayang manjur, hayang ka Allah bae, tapi eta praktekna seperti gitu. Kayak kaditu mah, kayak kaditu kan geus biasa teh teu hayang nanaon ge teh hayang ningali jelema ge biasa bae. Maksudnya biasa bae ningali awe ge biasa bae, nu geulis-geulis nu jore-jore biasa bae. Atuh atuh nu geulis-geulis nu jore-jore. Kumaha sih kiai cenah atuh kitu bae. Kabelah ditu mah nu ditingali ku perasaan. Urang teh kan hese teh ieu teh mindahkeun perasaan. Ibadah ibodoh kuari ka pinter terasa. Pinter sanggeus pinter paham terasa eta karena pergeseran. Eta mah masih bisa sama kos kitu mah. Tah tadi teu bisa alfiah jadi bisa, teu bisa maca Fathul Muin jadi bisa, ngageser tadi bodoh ka pinter. Tapi hayang boga rasa ikhlas mah tah eta hese. Karasa kan ikhlas teh karasa nikmat ibadah eta kan lamun geus boga ikhlas kan ngeunaheun. Hayang we ka Gusti Allah embung jeung makhluk. Sebab naon eueuh dikacinta iwati ka Allah, masya Allah eueuh tah hayang datang ka dinya geserkeun ku urang tina kalazatan jismaniyah kana kalazatan ruhaniyah. Carana puasa. Puasana cara Ibnu Arabi, cara Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, cara Ibnu Athaillah. Lain puasa teu dahar teu nginum hungkul, tapi puasa teh ilu awak kabeh milu puasa. Di ketika kurang geus diajak puasa, geser ngageser tina puasa awam menjadi puasa khos. Teu dahar teu nginum teu jima, awak kabeh anggota diajak puasa qalbu di ka Allah keun. Ngaranna puasa khos. Iyalah puasa nu lain sambarangan. Anu engke Allah bakal mere kanikmatan-kanikmatan. Tah di bulan Ramadan cara nu tadi ge geus menang pangampura sakadar pangampura ku gedena agungna sucina Ramadan. Eta ku inget bae geus ka Allah. Allah, Allah nyahoeun bahwa eta teh ngaku ka aing, eta teh geus meunang pangampura, eta ku gedena Ramadan. Komo lamun ku urang dimanfaatkeun lantaran turunna Al-Qur'an ge di bulan suci Ramadan. Beuh, lain leutik-leutik. Diintip Ramadan teh ku ahli Allah mah. Timbul ucapan Kangjeng Nabi, man fariha bidukhuli Ramadan haramahullah jasadu ala niran. Ku bungah doang ge deuk asup bulan Ramadan geus haram ka neraka awakna. Ku bungah doang, Masya Allah. Ku sebab naon? Ayam rahmat jeung magfirah Allah di jero Ramadan, seakan-akan Allah teh aya di bulan Ramadan, seakan-akan hayang bae geura asup ka bulan Ramadan. Bakal karasa indahna Ramadan, rahmat Ramadan, segala rupa kesucian Ramadan terasa, bunga dek menghadapi Ramadan. Pan ai lain kitu di lembur mah. Woi, di Cilongok geus penutupannya, geus teleh Ramadan deui. Heuh. Hutang tahun kamari ge can kabayar. Pamajikan aing kabekan, bo budak meuli baju can kabayar, gua dek lebaran deui, bo pencit teh beheug aing. Aya nu ngomong kos gitu. Tapi lain urang Cilongok lain. Urang Cilongok mah kabehan bae eta. Nyaritakeun teh hutang aya nu kieu bae. Ngedain sih bulan Ramadan mah segera teh kunan ngabuburit ka Citra ka Puri aya nu kitu. Aya anu Ramadan mah ngeunaheun sia sokna loba nu marere pembukaan segala rupa ge geus aya macam-macam biasa. Da urang mah belajar ku ari ngabersihan awak, ngabersihan batin. Engke Allah bakal mere Lailatul Qadar dina teu merena boga kesejukan-kesejukan. Ieu lamun dibahas panjang tentang bulan suci Ramadan, ieu mah keistimewaanna bae la khulufu fami shaim atyabu indallah min rihil miski. Yakin ambe sungut nu puasa leuwih seungit tibatan minyak bisi. Coba ge jelema nu puasa ambar ha. Ayo coba-coba ha. Kan Kangjeng Nabi bisa ngabohong. Ieu kan ucapan Kangjeng Nabi. Cak Kangjeng Nabi la khulufu fami shaim atyabu. Ambeuna sungut jelema nu puasa leuwih seungit tibatan bisik. Coba ha. Ampun. Tadi ucapan Kangjeng. Oh, macana atuh indallah. Menurut Allah leuwih seungit tibatan minyak misik. Aing menurut jelema mah pan aya nafsu. Geus ku nafsuna bakal na bau. Tapi ku malaikat mah ka mah seungit sebab eueuh nafsuan. Geus malaikat teh lamun urang puasa, urang maca kaluar geus teh seungit malaikat tadi dia resepeun. Cek Gusti Allah leuwih seungit tibatan minyak misik. Urang nu mantak kurang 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 datang ka bau. Urang ge lamun luhur mah seungit lantaran urang mah handap bau. Nah dia kahayang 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 nafsu ngaranna eta lah nu ngahalangan. Jadi lamun urang loba kahayang eta loba halang kacang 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 tanah. Eta teh maca zikir ka Gusti Allah, maca tasbih ka Gusti Allah. Wa in min syai'in illa yusabbih bihamdi. Walakin la tafqahun tasbihahu, ngan urang teu nyaho kana maca tasbihna. Kacang teh tak kacang, lamun ngagoletak eta baca tasbih, subhanallah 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 kacang. Kacang nu ngagoletak sia mah sok macam kacang segala rupa. Ulah haju sia mah ka ditu bae kacang teh. Ah kacang ngagoletak. Kacang. Tapi lamun eta kacang ku urang dipelakeun tah dibawa tah, dipelakeun dihuma plek. Kacang beda rarasaan, cak kacang teh aing berarti titah jadi, berusaha aing jadi ah disiram ku nu bogana set hayang jadi, boga kahayang tah boga kahayang nyana hayang jadi lantaran dipelakeun maca tasbihna lambat. Subhanallah. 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 Ketika jana meronta kan dipupuk tah, sanggeus dipupuk kan nyana boga perasaan kan ngomong nu mantak maca tasbih ge kan ngomong ke Kangjeng Nabi makan kadenge. Sagala rupa ge kadenge, komo Kangjeng Nabi Sulaiman maka angin-angin bisa diajak ngobrol ku Kangjeng Nabi Sulaiman maka. Kangjeng Nabi Sulaiman angin dia bisa diajak ngobrol angin atuh komo deui benda-benda nu sejen. Sireum ge begitu diutus ka Kanjeng Nabi Sulaiman, geus dibejaan ku Gusti Allah, Sulaiman aing bakal ngutus sireum ka anjeun. Oh mun, mana sireumna? Memeh kapanggih nu di jalan teh nu loba kan sireum datang heula ka Kanjeng Nabi Sulaiman. Kan ngobrol jeung Kanjeng Nabi, eta sireum bae ngobrol. Masya Allah karim. Nah, urang lamun puasa bae bakal dibere ceuli-ceuli Kanjeng Nabi Sulaiman. Bakal dibere lisan lisan Kanjeng Nabi urang dan lain sebagai sebagainya. Berarti kan dibere maziah nu luar biasa. Tak kacang ku sebab boga kahayang lambat. Katarina mah subhanallah subhanallah subhanallah. Barang dipelak subhanallah. Barang dipupuk tah teu kadenge. Subhanallah. Barang jadi maka dinya sat geus baca tasbihna geus teu kadenge ku sasaha. Teu kadenge. Eta naon eta? Eta teh kahayang kacang bae boga kahayang teu kuateun maca tasbih. Maca mah maca ngan teu kadenge ku urang. Lamun dibukakeun hijab mah kan kadenge lantaran nyanana boga kahayang teu kadenge. Urang ge urang lamun eueuh kahayang hiji bae ka Allah. Ieu dengan sendirina mata ka Allah, ceuli ka Allah, kabeh ka Allah nu mantak disucikeun deui ge ku wali supaya di ka Allahkeun. Eta teh abeh giraheun nikmat. Ketika loba kahayang, mata boga kahayang mun teu geulis embung neuleu. Ceuli boga kahayang mun teu merdu embung ngadengekeun, irung boga kahayang mun teu kitu seungit teu kitu kene sagala rupa boga kahayang, awak urang boga kahayang tina kahayang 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 eta lah jadi hijab urang jeung Allah. Maka di bulan puasa wayahna kahayangna rada dikurangan. Mun tadina urang minum teh doang, di bulan puasa mah tambahan kopi. Kopi susu siapa pas bae dasar jurig. Dipancing sakitu bae pas. Atuh hese ngobrol jeung jurig mah. Kurangan kahayang kurangan. Wah, ieu mah geus kolot rencana meuli lepis deuk ka mana? Manya meuli lepis aing mah geus ulah wau jeung si aing mah. Mun sia make lepis geus aing aing ka Vietnamkeun sia aing. Ye, ngangon kebo sia di Vietnam. Sapi mah lepis mah paranti pengangon di Vietnam mah. Urang di urang jadi kebanggaan. Ye. Neraka jahanam tah leg-leg gaul ku sia. Tah ieu. Piceun kahayang kahayang. Masya Allah. Orai taneuh miceunan kahayang manjur, orai belang miceunan kahayang manjur, orai kitu obra miceunan kahayang manjur, tapi orai-orai nu tadi dicaritakeun sebab terus bae kahayangna dituturkeun teu manjur bahkan caroplok. Urang ge sakumaha tadi bayangan kacang jeung sajabana diri urang lamun geus kaleungitkeun kahayang-kahayang kahayang timbul engke zikirna dengan sendirina dina zikir eta lah bakal nyambung jeung nu sejen-sejen sebab nu sejen teh euweuh nu teu zikir. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Kabeh tujuh lapis langit zikir, bumi zikir, ketika zikir kabeh urangna zikir sebab teu boga kahayang. Mun urang geus teu boga kahayang kadenge zikirna langit, kadenge zikirna bumi, urangna nu zikir kadenge ku langit, kadenge ku bumi ngahiji. Masya Allah, iyalah puasa. Kadanan ku kitu atuh urang puasa geserkeun tina puasa awam anu beneran awamna supaya urang mendekati bae ka puasa khos. Geus atuh urang di bulan puasa mah ulah hutang-hutang di kuari beresan, kebutuhan dapur beresan, segala rupa geus. Urang bebeja ka pamajikan urang ibadah bae ka Gusti Allah nya. Geus segala rupa tah geus tah jang dapur tah, jah jang dapur 50 juta cukup kan. Tiis kadang-kadang cek si Hindun deh. Bener gitu tah kiai kadang. Atuh ngeunaheun mah puasa kos kitu mah. Tah jang lebaran 50 juta. Mantap tah mah geus. Aduh Masya Allah tah jang anak 50 juta. Ah, mantap tah kan. Geus teu kudu di ka bulan Ramadan kan balik meuli mobil ku aing. Korupsi deui bae pan pamajikan mah. Beresan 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 beresan, set urang geus bae ka Allah. Tek. TV kurang geus tutupan tutupan tutupan. HP kurang geus mulai. Urang hayang informasi pilpres teu kudu teu kudu teu kudu. Geus ka Allah bae ka Allah. Mantap teh ge. Asana witir teh ge lain 13 bisa 23 ieu mah. Ngaleuwihan ieu mah. Bahkan Haji Pendi mah bisa terus bae geus teu make hitungan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maji, nah. Nah eta witir. Kok teu eureun-eureun selama aya jelema nu neuleukeun aing mah moal eureun-eureun. Emang ahli ria mah kos kitu. Eueuh jelema bae geus teu salat. Balikan deui urang menghadapi bulan suci Ramadan. Jadikanlah bulan suci teh bener-bener untuk penyucian batin urang. Puasa ulah sakadar teu dahar teu nginum teu jima, tapi ajak anggota urang puasa dengan kata keren tapakeun mata urang, tapakeun ceuli urang, tapakeun irung urang, tapakeun sungut urang, tapakeun leungeun jeung suku urang. Ditapakeun teh maksudna tina kokotor-kokotor, sucikeun hadapkeun ka Gusti Allah. Ngaler ngidul ngetan ngolon teu nu kaya teu nu susah, teu pejabat teu rakyat, teu kiai teu santri, teu cacah teu menak, kabeh bakal datang ka ajal. Geus datang ka ajal mah maot ngaranna, tinggal urang we jeung amal urang. Kawauh urang nu tatadina ku urang didamba-damba, urang maot mah sakadar datang ka biwir kuburan. Bapak urang nganter sakadar datang ka biwir kuburan, pamajikan urang sakadar datang ka biwir kuburan, anak urang sakadar datang ka biwir kuburan, murid urang sakadar datang ka biwir kuburan. Nu bakal ngalaksanakeun mah urang jeung amal urang. Lalakon hirup renungkeun ku urang, mumpung urang masih keneh dibere umur tur dibere sehat. Sakali deui mudah-mudahan urang dipanjangkeun umur jang ibadah, dibere sehat ku Gusti Allah jang ngalobakeun ibadah, dibere kuat ku Gusti Allah jang ngalobakeun ibadah. Mudah-mudahan dulur-dulur urang, bapak urang, emak urang dihampura dosan. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakitu tina guru urang, mudah-mudahan manfaat ilmuna kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.